Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Kecap Kerupuk Channel. Kali ini kita bakalan nge-review lagi yang ngawedang ya. Malam ini ada dua tempat sih ya, yang ngeureunan gitu, yang ngeureunkeun gitu ya. Nah, yang pertama ada Bapak Rudi Bustiro dan yang kedua ada Bapak Iit, Ibu Epi. Nah, dan ini pemberhentian pertama. Tuh, hayang nama nama. Itu cenah aing mah sabungkus nu kieu mah aing. Tukeran cenah. Bisa jena rek nganga. Tenang aja ada, tenang. Yang penting mah deketan baik itu. Ngawedai. Ngawedang, ngawedang, ngawedai. Enggak. Tuh, ambles geus beak 5. Yo. Don. Don. Tanggal 2 mana nyala air tuh. Ayo Nun. Lain kamu berarti. Buka di kampatnya. Oke. Oh, jeung Ainun tapi beda iya meureunnya. Lagi ngewedang guys. Oh, agak berat guys. Agak puris dikarenakan Tukang gitar. hawar-hawar pugag. Enggak, ini ngawedangnya di ngawedang deui. Kan buat teh. Deui mah eta mah. Urang mah kebe bungkus wa. Tuh lihat gini ngarude. Masih angkat ka luhur ah. Awas, bucat. Mas, Nah, itu. Itu lah colek kayak gitu mah. Uget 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 uget. Nah, jual lembut, Din, bawa Din. Cap. Bungkus. Tadi ini apa? Apa? Jamaah mah kurang puasana. Oke guys. Dagang ieu mah. Ada. Mantap. Mantap. Ulah kali. Ya bismillah ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka keluarga besar Bapak Rudi sareng Ibu Tiro anu parantos masihan tuang leungitna ka rombongan sim kuring. Mugi-mugi dibabarikeun rezekina, dipanjangkeun umurna, amin ya Allah ya robbal alamin. Aminin dong. Aminin dong. Amin. Untuk rekan-rekan nada muda remaja atau Nabi Raisa Nada yang habis makan gorengan harap cuci tangan dulu ya. Iya, iya, Saina. Iya. Saina ya eta di tukang. Dan ini yang kedua ada Bapak Iit, Ibu Epi. Iya, iya. Kasujan, cok melak suku. Oh, saya tik. Sangat sangat wadah apa eta eta. Huh, geus lalabok bae kudu di. Yuk, udah. Halo Mas. Sahur Mas, sahur. Sing teh ngaco-ngaca. Kira bini siapa ya? Aku ya. Neng. Pemirsa. Ah, ngomongnya palelo. Ronde keberapa udah? Ronde kedua. Ketiga. Ketiga. Keempat. Parah udah ya. Kelima. Goib dong. Wow. Alhamdulillah udang berarti. Nyaring gitu mah. Tanggung kali teh. Kan sendiri yo. Udah kan? Ya bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka keluarga besar Bapak Iip sareng Ibu Epi anu parantos masihan tuang dina karombongan simkuring. Mugi dibabarikeun rezekina, dipanjangkeun umurna, dibabarikeun usahana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin indong. Amin. Ya. Dede Pati. Lagu naon Dede Pati, Mama Pati? Eta mah wa Eco. Ya wa plus. Iya. Oh, apa sayang lagunya? Pok ame-ame itu ya. Pok ame. Can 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 can. Wow, pernah sih. Ini sama kuat kempesan, Pak. Kadangnya teh. Ada dinaikkeun paketesna nadana. Moal. Da ayeuna mah rek baliknya. Tete mengalihkan pembicaraan ngajak ngobrol jama teh kadeleueun. Ah, kita geus kudu. Ayo, mari. Oke guys, gimana? Seru dengan videonya? Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe Kecap Kerupuk Channel. Saya Walid Fajri, see you next time video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.